Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Patepang deui sareng simkuring sareng Bapak. Nyaeta apa atuh barokah dina materi pembelajaran bahasa Sunda. Dina dangat ayeuna urang ngabahas ngeunaan materi warta. Sateu acan kana materi ku Bapak ayeuna diaoskeun heula kompetensi dasarna. Kompetensi dasarnya nyaeta mengidentifikasi struktur teks dan aspek kebahasaan teks warta. Salajengna mendeskripsikan teks warta dengan memperhatikan irama, tempo, artikulasi, dan lentong kalimat. Tah eta kompetensi dasarnya nya. Dilajeng kana nyaeta tujuan pembelajaran. Tujuan pembelajaranna nyaeta sanggeus kegiatan pangajaran rengse dipiharep siswa bisa hiji maca warta pikeun maham eusina. Kadua, nyebutkeun wangun warta. Nu katilu, nyebutkeun eusi warta. Nu kaopat, nyebutkeun unsur-unsur warta. Nu kalima, nataan unsur basa nu aya dina warta. Tah eta tujuan pembelajaranna dina materi dangat ayeuna nyaeta materi warta atawa anu disebutna nyaeta berita. Sateu acan Bapak ngabahas materi warta, ieu Bapak aya hiji contoh warta Sunda anu dicanak ku Bapak tina YouTube Bandung TV. Sok mangga diregepkeun heula ku hideup, dangukeun kumaha ieu penyampaian beritana. Oke, dibahas sarengse hidup nyakseni ieu video. Mangga wilujeng nyakseni warta tina Bandung TV. Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun sanajan teu apal bakal kumaha reaksi vaksin Sinovac anu disuntikeun kana awakna, tapi dirina optimis bakal ngalaman hal anu normal. Eta hal teh diebrehkeun satutas dirina disuntik vaksin anu dipiharep mampu numpes sasalad COVID-19 sababaraha waktu katompernakeun. Satutas 3 poe samemehna aub dina tes swab minangka hambalan munggaran uji klinis vaksin Sinovac, Gubernur Jawa Barat Pangdam 3 Siliwangi, Kapolda jeung Kajati Jawa Barat ngadeg-deg deui ka Puskesmas Garuda keur disuntik vaksin anu dipiharep mampu numpes sasalad COVID-19. Cek Ridwan Kamil minangka tarekah pikeun ngurangan kaloang kana reaksi vaksin Sinovac, dirina ngahaja datang opatan sangkan bisa silih nguatkeun. Dirina ge kungsi ngararasakeun reaksi awal kawas carangkeul turta nyanyautan salila 5 menit satu tas divaksin. Sanajan teu apal bakal ngarandapan naon satu tasna, dirina optimis bakal ngalaman hal anu normal. Untuk mengurangi kekhawatiran kami datang berempat, jadi 4 kawan. Jadi semua saling mendoakan, saling menguatkan. Mewakili militer, mewakili polisi, mewakili aparat hukum, saya dari mewakili pemerintah ASN, kita saling menguatkan. Dan secara umum sebenarnya seperti kita divaksin waktu kecil lah ya, mungkin terasanya hanya 10-30 menit pertama. Nah berikutnya ini yang saya belum bisa prediksi, tapi feeling kami sih optimis tidak banyak masalah karena laporan dari selama ini juga yang sudah di minggu-minggu sebelumnya tidak ada indikasi-indikasi yang mengkhawatirkan. Sehingga melihat pola yang sama, kami pun akan mengalami hal normal saja dan mohon doa. Dan pasti kalau ada apa-apa kita akan terus terang kepada masyarakat, kepada tim peneliti, ada hal-hal apa yang perlu disampaikan. Eta prak-prakan nyuntik vaksin teh dipaju jero 2 jam dina sawatara hambalan prosedur kawas dicokot sampel getihna, rapid test sarta pamariksaan bayah keur nyendekeun kaayaan fisik relawan. Satu tas kitu relawan dibere kartu keur laporan kaayaanana salila 14 poe samemeh disuntik keur anu kadua kalina. Salila proses uji klinis, relawan diperdih sangkan teu rea ngalakonan kagiatan kaluar ti lelewekna, dumeh kudu sayaga upama dipibutuh ku tim penguji.
Budi Hartati, Bandung TV. Tah eta salah sahiji contoh warta nu aya dina TV anu Bapak dicanak dina YouTube. Naon sih ayeuna anu disebut warta teh? Warta sok disebut oge berita. Aya oge anu nyebut warta berita. Warta teh nyaeta mangrupa iber perkara hiji kajadian atau hiji hal. Boh sawangan, boh pamadegan, dumasar kana kenyataan. Biasana warta teh sok dimuat dina media cetak, media cetak, koran, majalah, jeung sajabana, atawa diumumkeun dina radio atawa TV. Tapi ku zaman ayeuna mah warta teh salawasna dina radio atau majalah atau media cetak aya ayeuna mah media nyata media internet. Jadi warta oge urang bisa ninggal dina media internet. Ari jalma anu sok nyieun warta nyaeta sok disebut wartawan atawa jurnalis. Nulis warta mah beda jeung nyieun tulisan sejenna. Ku kituna dina warta mah kudu puguh sagala rupana. Dina nyusun warta teh urang perlu nadunan unsur-unsur warta. Eta unsur warta teh sok mindeng diistilahkeun 5W plus 1H. Dina proses ngaliu atawa nepikeun warta, biasana wartawan nyumender kana rumus 5W 1H. Naon 5W 1H teh? Nu kahiji nyaeta what. Artina apa atau dina bahasa Sunda mah naon. Where artinya di mana. When artinya kapan atau iraha. Who artinya siapa atau saha. Why artinya mengapa atau naha. Anu terakhir nyaeta how. Kumaha atau bagaimana. Tadi ku Bapak tos dibahas ngeunaan unsur-unsur warta. Salajengna urang bahas deui nyaeta kana struktur warta. Samemeh nulis warta, urang kudu wanoh heula kana struktur warta. Struktur warta teh nyaeta aya 3. Anu kahiji judul atau headline. Anu kadua bubuka atau teras atau intro atau disebutnya lead. Anu katilu nyaeta eusi atau tubuh warta. Naon ari judul? Judul teh kecap kunci atau keyword nu ngawakilan warta kalawan gembleng. Dina teks warta, judul biasana ngamuat ngeunaan gambaran naon anu kajadian. Nu kadua teras atau lead. Warta teh kaasup bagian nu kacita pentingna dina warta mah. Dina teras, warta teh karangkum inti tina sakabehna warta anu gembleng. Anu katilu eusi. Bagian eusi nyaeta inti tina teks warta. Kumaha ayeuna hidup tos paham kana materi warta? Tah upami atos paham, ayeuna dilajengkeun kana latihan. Nya. Latihanna nyaeta prakteangan ku hidup unsur 5W 1H tina video berita Bandung TV tadi. Tah nu hiji. Nu dua, naon ari warta teh? Nu katilu, praktataan deui struktur warta. Tah eta 3 soal latihan kanggo hidup.
Jawabana ditulis dina buku, dilajengkeun dikirim di Google Classroom. Mangga wilujeng panginten materi dangat ayeuna ngeunaan warta dicekapkeun sakitu ke patepang dina sanes waktos dina materi pembelajaran nu sanesna nya. Upami aya saran sareng kritik kanggo Bapak, mangga diserat wae di kolom komentar. Upami aya waktos kaparengan ku Bapak insyaallah diwaler. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.